Numutkeun abi, cinta merupakan seni nganyeri diri sorangan. Kusabab kecap eta mina nganyeri jiwa sareng ngahegak dada. Mimiti abi ngarasa, jang naon aya cinta, lamun eta bakal nyieun hati nyeri. Cinta anu sok nyieun abi labuh, kanyerian. Jiwa abi ngagerem, nantosan pati sumping. Jelas naon obatna lamun lain pasamuan jeung kakasih. Sakali mangsa, abi hoyong maehan eta cinta. Sangkan tetutuluyan jadi salah sahiji dina jiwa abi. Anjeunna ngagaul rohangan jiwa. Anjeunna bisa ngaganggu pikiran abi. Pernah kajadian dina kahirupan abi, sata acan kakasih ninggalkeun abi. Kakasih beja, tinggal abi saloba anu dipikah hayang. Sangka nalika moal ngajantenkeun anjeun kasiksa ku cinta. Abi jempe, abi neutep ka kakasih. Tina ujung rambutna dugi ka raut. Abi ngusap wajahna, tina dahi, pipi, irung nepi ka bibirna. Sadetik, samenit, sajam, waktu liwat dugi ka abi ngarasa cukup. Bekel abi henteu sono ka anjeunna sababaraha waktu nepi ka anjeunna balik. Tapi aya naon? Samenit sanggeus gambar jeung wajah kakasih abi ngalengit. Tina patempoan hoyong bisa maehan peran sampurna. Anjeunna anu raoseun ngaraheutkeun jiwa abi, nyusahkeun hate abi. Cinta eta kejam, teu boga nurani pikeun saeutik karepikeun jiwa ngalamun kawasorangan. Anjeunna sok datang jeung datang, panyiksa tanpa ampun. Wengi ayeuna kuring bakal maehan eta cinta, atawa kuring bakal ngubur eta cinta di lebak halimun. Sangkan teu kudu deui datang tuluy balik nganyeri jiwa abi. Nyatana pernyataan eta bener. Cinta teh seni nganyeri diri sorangan.